apalagi perang bola mah dia teh. Ya karena suara euy. Anjing kalah ditaikeun deh. Musikna. Yang kurang mati dia. Sampurasuna. Eta musyrik tuh. Nah, ya, ya dongeng wanyar ya banyak. Bahwa setiap kali perselisihan antara nang hujan nang ewer, perang nanti di dia, weh. Perang nang ewer, bubuk di dia, wah, beak. Nah, yang baladnya kecik kadu, kecik biuk. Serang ke dia, orang nang balik ke dia itu. Nyokot di baladnya, serang nih, rame tadi dia, weh. Nang di sawah? Hah? Buk, buk. Nah, orang, tayo mah inget jalan. Apa? Karena teh kasih dahu dah. Balam aya cukang. Ting bertok ka ditu anggeruan mangkur. Wong, serbu ti ditu teh ada lucu we pokona mah. Siak bertok ka ditu kabur di urang Cikadu teh. Ying lain lawanun jeung. Palabahan keur sarangan ka dieu. Tah aman-aman teh lanceuk urang nu tadi di imah nu tadi. Kawin ka urang dieu tidinya. Aman-aman ku kawin nying ku ngewe anger. Kawin mah. Nah, wadah Mang Ahmad mah. Wadah ditunggu. Hei, guru nama iya teh kadinya, iya teh. Kanu tadi. Mungan gak? Mana tuh jalan teh nu pantas? Kalau pola lah ya jalan lagi best itu tuh tapi itu lagi. Kemana tuh teh musyrik? Kena jauh. Kadengnya is. Tuh pandidik nama tidak itu jang? Itu berarti kadinya itu kena kalangan lagi. Masak. Tadi lah, bela, tadi lah, ambil gampang lah. Ya, yes, dia sampurasun. Ada yang ngekel lah. Allah. Tunggu jalan. Allah. Apakah harus balik lagi? Kembali lagi.
kan itu teh balada teh Cikadu, Cibiuk, umur ieu teh. Sangkali. Cibiuk teh mana? Beh kidul jalur Cibodas. Kareureung hungkul. Aduh, hayang mah. Ana mah geus hodang geus karolot atuh da kumaha deui. Geus teu usum deh. Ngan resep kok pancir itu ting gorowok teh tuh ka ciri. Hade jan. Oh. Pang. Serbu. Itu nomor naon itu? Nango. Oh, dekat ya. Majelak jor itu teh tuh. Pasukan nango. Serbu. Ka walungan. Walungan kebayang ting turubuna tuh geura. Wah.